Aduh. Are you ready? Go! Iya, hukuman. Ayo, ewon deui. Oh. Kela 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 bro, ieu mah. Ayo dah. Ya, lila mana. Oh, wah. Siap. Go. Siha. Iya. Gesek, gesek. Deui. Kela kela kela. Ah. Desa. Eh, ongkoh Kang. Keur naraon? Biasa we ieu main game urang mah. Ih, game naon eta? Game budak Ya gitu. kieu we, tuh mah daripada eueuh gawean kieu we sa ieu mah. Ah, daripada eueuh gawean ieu. Daek teh jadi model abi lumayan aya pagawean oge sapoe. Model, yuk. Model gagah. Gagah, model. Tah model naon heula. Bener. Pokona mah aya lah gitu bantuan atuh. Kumaha, Won? Pagawean. Ya sok lah duaan urang mah pas euy. Siap, maneh we urang mah teu cocok jadi model euy. Ya ai abi mah hayu-hayu wae. Kieu we eta mah. Badami heula nya, abi rek mawa heula properti jeung alat-alatna, ke ka dieu deui kumaha? Siap, siap. Heeh, bener nya? Sok we sok tah duaan. Bener, siap nya? Siap nya? Heeh. Siap, sok. Siap. Yo. Jadi model yuk euy. Gagah. Teh saha si Uyo tuh? Maneh kan? Urang, urang. Urang atuh yo. Ya urang atuh. Geus urang atuh lah. Urang atuh kali-kali lah. Lumayan atuh. Naon sih? Geus sultan mah atuh sok. Sultan. Sok bener Sok itu. bae lah. Anu meunang jadi model heuh. Siap. Model nasi teh. Heuh. Sok. Sultan. Urang nu meunang jadi model anjing. Gaya kieu we cekrek cekrek. Yo, Cekrek cekrek cekrek. Naon? Urang atuh lah. Urang atuh jadi model lah. Kan urang dia nu meunang atuh ha. Urang mah lain hayang ieu teh hayang deket jeung Tessa ieu. Urang lah. Aing Geus kieu, artinya heuh. Geus maneh ngelah. Ini boga duit teu? Ya, duit sabaraha kan. Maneh butuh duit? Butuh atuh Won, urang mah teh hayang jadi model oge. Geus, manehan we yuk. Ang bikeun duit si Uyo maneh boga sabaraha? Nah, kan tetep maneh ieu kabayar boga duit. Hejo duit mah. Dasar. Geus we nama si bohang. Udang ieu. Oke atuh. Bener lah. Bener dealnya, orang berarti jadi modelnya. Heeh, sok lah bae maneh jadi model ha. Tapi engke kumaha mun si Tessa nanyakeun Uyo ka mana? Hah? Uyo ka mana? Geus we bejakeun urang meuli saloka heula ya. Heuh. Bener? Siap. Bejakeun jadi model. Wah. Kabayang tuh kayak jadi model. Pin si ieu gagah pakai kameja bisa leumpang jeung Tessa. Ucai. Eh, Kunaon ini teh? Kunaon ulah waka ngalamun ieu. Urang geus ngabayangkeun aduh. Amu cuy eta mah. Kang geus lah, bisi si Tessa kaburu ka dieu. Ayo Won, urang ini tuh. Heuh, Ayo urang ka mana? Cicing di dieu kan si Tessa tadi itu. Oh, heuh, ini urang ka dieu deui. Hati-hati urang rek meuli salongka. Heuh? Siap, ka dieu deui nya. Heeh. Yuk. Ayo anak di dieu. Ya, euy. Eh, ka mana Uyo jeung Ewon? Ka warung nembe teh meser salonpas jadi huntu saurna teh Uyo. Ih, sebenarnya jadi model. Saha tuh nu jadi modelna? Uyo sabi? Bener, jadi modelnya. Beneran? Sing bener. Bener. Ayo. Si bohong jadi model. Iya, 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 pasangkeun heula atuh. Lu pamasangkeun. Oke. Di dieu. Pon, kita bau naon? Dan naon? Lain ya. Hari si Tessa teh salah gitu. Kumaha gitu? Neangan model, ayeuna geus rek peuting kieu. Teuing. Model naon ya? Teuing nyang kewe urang tingali ka ditu. Kan ada di ditu di Itu ka ditu dieu. Oke, siap. Ah, sekali lagi, sekali lagi. Yang bagus dong. Eh? Eh? Nah. Model naon eta? Can. Naon sauyo ieu kitu mah. Aneh jadi model. Kocak.